apa mus? Tong rempan, ari bade naksir, da kasim abi mereng. Jang naik sakali deui. Cobi taksir kadi nu herang-herang-herang-herang mencrang supir aku bapak teh hancur kalana takomo lamun kasorot gerapak mus cahayana mani nyoy nyoy nyoyang kamana ma kamana ma nyanyar payu sekiu ma mangana panas koena kamana tetep ku bapaknya pak tiharepna abdi teh geningan damani siup-siup mereng cobi taksir abdi tingka pulang teh lang teh lang teh lang teh kone sopir aku nyamang bao mageningan handap mataji gati mah di kapung kur masih banter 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 kene agak bapak pada nyawang dari ka bapak sakali dia ya mang bao copi taksir ka abdi mah nu herang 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 mencrang supir aku bapak teh komo lamun kasorot ku neon nyamang anak cahayana teh mani nyoy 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 ya abis rambut ku neon nyoy lagi
atas pasti daku entang. Ayeuna abdi bade-bade ditaksir. Pamileum pangsareng abdi rerenengan nya Kang. Angkat nama geuningan mah lir macan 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 teunangan. Kira pahit rasanya kadang.
Jati ceri jati kesang niti pangasa sumala pangasa te sangkanan te semua. Tinta kan terewit rasa te boleh tuara hati lirano dila rajet ma ring brai berang kabar musina ate tu tep sume rede suma pra rasa kemelang keling terekama ari ras batiru bulan nir nunung
Nomor beng bumi jeng
Ayo dagang bari mitra.
tetap labam bunga. Kalau kau bias malam balamunan, malikan dari telakon nyugus kali Malikan doi kalapun
Thank you.
Agus datang, sinya Agus muka. Thank you.
kenana gernya mas. Abi ini yang kanu cali kamana nutur kenana geningan mah gernya panya. Nutur kenana.